Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan singkuring bagai maroska berkawis talqin badan nami lah kamu nami nami bahasa Indonesia insyaallah abi ngagaduhan nabi usep di Banyuresmi Cikadana Rekamang Haji Dian. mohon janten disingkuring badai tumaros tentang talqin badal seperkawis nah tiasa sepertos pun rama parantos usia nate 110 tah anjeunna teh tos pikun pangersan jangan upami dina ibadah sadidinten mah kedah di iyalah kedah dituntut itu saatesna eta mah ari upami ayeuna aosan-aosan mah kitu lancar kitu upami ditinggal gitu. Namun upami ditalqin mah da anjeunna teh tos pikun kitu upami langsung upami dicanak kitu kan tos pikun janten nah biasa. Mohon. Saya seperti seperti segitu baik. Sahabat kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun. Di paling mana? Banyuresmi. Alhamdulillah. Kumang rupi fadl sareng rahmat Allah. Urang adamel bersyariat milarian. Non berupaya orang karena hoyong keng padol sareng rahmat Allah itu ngalarang bade ngadamel berupi ikhtiar dina kasayaan ieu ne apa ibu Rama kanjaran Kang Rama insyaallah manfaat diidrok ke diniatkeun ku Bapak hari sakumahan sampai asal daya taman terus pangaturan di Allah mun tos ku yuswa sepuh atau gitu kamana kiasna kepada pembeda istilah kias lah sepertos badal haji badal umroh nu tos nganturkeun kan tiasa atau termasuk anu tos secara syariat dimungkinkan mual biasa tos sepuh yuswa usiana tos muntos teu nyamung atau piku mahal anu pikun sabuan insyaallah mah nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala haji anu status dina syariatna rukun Islam kan kalau berkata oke mungkin mah ta'alluq panggilan kana kekuatan syahadat oke periode maka tesawios-wios diniatan mangga mangga kangen ramah hanya kadieu sangkut anu luar biasa maka balaslah kumang rugi dimungkin itu ka Allah insyaallah Allah nu maha gaduna nu maha uningana kana makosid pala putra kutu cicita tapi langkung anu langkung mulia eta dunia sareng akhirat bagi kalimah mulia carana mulia insyaallah mulia perspektif dalam toriko kodiyah manak sabadi khususna merasa dina toriko bari dina naungan akidah sunnah wal jamaah insyaallah bade umroh ke kan tiasa asal anu ngabadalkeunana anu parantos ditalqin paminu acan teu acan mah mean misalna talqinna eta mah kangge nyalira heula we anjeunna saperti umroh ge kitu atawa haji tiasa urang ngabadal haji ngabadalkeun haji kangge jalmi anu dipikai mah urang saha nyaeta asal urang mah tos ibadah haji asal urang mah tos umroh mangga umroh nu kadua atau haji nu kadua kangge ibu kangge rama
sareng lamun ningali dina kitab I'anatul Talibin urang ngalaksanakeun badalkeun umroh kangge ibu atau kangge rama teh kangge urangna kita sama anggar hiji padilah ganjaran itu dikirangan gitu eta mah sadayana ge mangrupi padol karunia Gusti Allah min bisati ihsanillah tina anugerah lebarna karunia Gusti Allah sanes min bisati ihsanih sanes tina hebatna lebarna urang sebagai hamba tapi tina mangrupi karunia Gusti Allah. Mudah-mudahan pertarosan sangat mulia ieu kangge ibu kangge rama mudah-mudahan urang sebagai putra putri nage kacana langkung mulia di sisi Allah. Amin. Sakitu banten walana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa tenan Dawidi asa pertarosanana teh teu kalebet melanggar tasbih saperkawis seandainya menyampaikan sesuatu yang hak gitu, mau itu koridor toriko atau syariat atau hakikat dan hak betul menurut referensi lalu setelah disampaikan ada pro dan kontra gitu kan ada pro dan kontra dan terkadang ada anu nyebatkan bahwa ku disampaikan eta hak anu berdasarkan aturan jelas seperti itu ada anggapan bahwa itu membuat kebengkahan seolah-olah melanggar tanbih seperti itu. Nah, maksudnya apakah betul secara koridor tanbih anu sakumaha diuningakeun kalau menyampaikan perkara yang hak seharusnya seperti itu lalu ada pro dan kontra ada yang menerima ada tidak apakah itu konteksnya melanggar tanbih atau tidak ya sadajana hapunten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selama itu hak adalah hak kulli hak walau kana murad ucapkanlah yang benar itu walau pahit keadaan pahit itulah kebenaran biar tatkala kita mengucapkan kebenaran maka kita bersandar kepada Dat yang maha benar insya Allah benar karena kalau kita menghitung perspektif orang yang logikanya di alam mana saja ini begini selamanya tidak akan habis-habisnya selama di dunia tapi konteks hidup kita adalah menyampaikan berupaya kebenaran dan akhirnya akan merujuk kepada kebenaran kalau kebenaran kan milik Allah al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin jadi al-haq itu adalah dari Allah Tuhanmu cuma kadang-kadang ada yang sangat muskil untuk diucapkan ada yang kadang-kadang enak diucapkan dia ceritakan dengan cara bijaksana kan dengan cara bijaksana itu adalah kebaikan bagaimana apa yang diucapkan Pak Ajengan misalnya tentang toriko ataupun tentang syariat ataupun tentang hakikat dengan cara yang benar menyampaikan dengan benar menuju jalan kebenaran dengan bijaksana tidak mengatakan perontal A, B, C dan begininya itu sudah baik, sudah benar. Jadi ucapkanlah kebenaran dan kita tidak maksud mendiskriminasi, tidak maksud menjadikan kebengkahan, justru menjadikan kebenaran sesuatu yang ragu supaya benar. Maka tegaklah dalam kebenaran dan tidak menyinggung siapa-siapa kalau bahasa kebenaran benar. Justru kalau terlalu kita tidak berani mengucapkan itu, maka akan berkiblat hati manusia kepada selain Allah, yaitu ke makhluk. Nah, itu insyaallah. Abi ningali dina YouTube Calira itu benar, bijaksana, tidak mengarahkan kepada siapapun atau apapun, tapi menurut Toriko itu benar dan sesuai kitabnya ada. Itu benar. Bahkan kalau ada yang ngomong misalnya di komen di ini di itu karena tidak tahu ilmu.
tidak mengatakan kepada si fulan, tidak. Itu jadi tenang aja karena itu kebenaran. Itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tatkala menyampaikan kebenaran berhadapan dengan paman, berhadapan dengan A, B, C, yaitu rumit. Tatkala disampaikan maka Rasulullah terjadi berbagai olok-olok, kebencian, bahkan tidak sedikit yang mengeluarkan tenaga harta untuk menyingkirkan Rasulullah. Tapi kebenaran tetap kebenaran, akhirnya berbuah kebenaran dan manfaatnya ila yaumil qiyamah sampai ke Garut kan, sampai ke kita. Mudah-mudahan itu bijaksana ninggalin eta itu, insya Allah itu tidak akan menyinggung siapa-siapa. Cuma orang yang sudah kaku, yang tidak mau diarahkan kepada kebenaran, ya akan menolak. Karena di wilayah duniawi, siapapun di wilayah duniawi tidak mengatakan ini. Betul, itu sudah bijaksana. Kalau tidak dibegitukan, torikoh apa yang tidak pakai ilmu? Semua torikoh pakai ilmu. Nah, torikoh itu kan mutaba'ah ke Rasulullah. Maksud rujukannya adalah hadis Rasul. Malu kita bertorikoh tapi sama sekali kaulnya hanya asumsi saja. Jangan begitu. Torikoh berdasarkan referensi dan berdasarkan dasar, insya Allah. Dan sang abdi ningali sakumaha mereka itu bagus, sesuai dengan semua torikoh, sesuai itu. Tidak ada, mudah-mudahan ya kan itu nang teras. Bahkan itu bagus dari kalangan para mubalik yang luar biasa. Tidak justru mengokohkan keyakinan untuk mencintai syekhnya, syekh awalnya, yaitu mursyidnya. Kalau dipaksakan itu tidak diceritakan, maka orang ini diberi dogmatis. Berarti Anda bertoriko, Anda beribadah ini hanya dogma, yaitu hanya cucian-cucian yang tidak terarah logikanya, tidak terarah agamanya. Oh pokoknya begini, pokoknya begini. Sedangkan agama Rasulullah sareng torikoh itu dilebetna dina agama Rasulullah ila yaumil qiyamah. Masa kita tidak boleh mengatakan, dan dilemanya dalam dimensi agama, dimensi apapun ini yang sangat berat. Yahudi teridoeun Nabi Isa lahir, maka Yahudi berusaha ngamaotan Nabi Isa. Terido luhurna Rasulullah, utusan Allah Nabi Isa dongkap. Tapi pengikut Nabi Isa Hawariyin berapa? Nabi Isa, terus Nabi Isa berjuang menukarkan agama Allah. Nabi Isa, terus Nabi Isa patroh daya lahir dari Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waduh, ecekan hinaan dari orang Arab. Mana mungkin begini, mana mungkin tidak ada, harus ini. Ya itulah nafsu. Siapapun nafsu itu kalangan Rasul. Sudah, apalagi kalangan manusia-manusia biasa yang akan apa? Ujung-ujungnya itu penghalang semua ingin mempertuhankan selain Allah. Kalau lihat hakikatnya mereka ridho gitunya. Naudzubillahi min. Kan orang diajar tauhid sifat 20 mungun. Hati di bawah kitu-kituan mungun siapapun. Urang mah yang lurus la ilaha illallah dan tenuduhkeun kana makom A B seperti ini. Kalau mursyid wali Allah pada ila yaumil qiyamah sampai engke ditutupna sabada Nabiullah Isa lungsur. Ngan Nabi Allah moal lungsur. Da atos wahyu mah ditutup. Inilah akidah karena. Jadi lamun menerangkeun akidah lain mengacaukan toriko, lain ngadamel kabengkahan, tapi menjelaskan hukum dalam akidah sunnah wal jamaah. Jadi batur teh, oh iya ya toriko. Oh pokoknya mah urang mah asumsi. Ya udah diperbodoh. Tapi sedangkan orang udah mengerti, kebanyakan orang yang sudah berlatar belakang basis pendidikan, misalnya di pesantren, dari akademi sekolah, maka kaul-kaul seperti yang sifatnya kaku moal hapus, jeung moal meunang. Lamun rek ngayak naon bade ngayakeun dina harti urang bade nembarkeun agama Allah atau ngalangkungan di lebetna toriko ku cara kaku moal laku. Gitu.
Tapi lain berarti ngobrol kieu teh sanes menunjukkan seseorang inilah bentuknya, dalam arti inilah mursyid, tidak, tapi menjelaskan koridor thariqah begini, kitab ini, kitab Nailul Amani, kitab, semua kitab dalam thariqah harus selama dalam setiap lapisan zaman ada mangga sambil teras gitu. Cuma lamun saur Allah parantos ditutup, eta mah urang teh sami watona. Naon terus ditutup teh? Maka Muhammadun aba ahadin mir rijalikum. Nah, eta mah. Eta mah terus dawuhan Allah. Mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin jeung catrasna lain. Henteu bukti Muhammad teh bapak dari seorang laki-laki. Tapi Muhammad teh utusan Gusti. Nah, bapak dari seorang laki-laki teh kan Kangjeng Nabi teh kapungkurna ngarawat ngadamel putra angkat saha Zaid bin Harisah. Lami-lami Zaid bin Harisah teh ditikahkeun ku Kangjeng Nabi ka saha Zainab. Lami-lami Zainabna dicerai ku saha ku Zaid bin Harisah. Nah, terus lami-lami ku Kangjeng Nabi Zainabna ditikah nyileung di Mekah. Manya Muhammad nikah putra naon ka bojo tilas putra anakan genjleung. Nabi Muhammad tenang, da ini kebenaran walaupun dipandang makhluk. Lungsur ayat mun eta. Naon hikmahna Kangjeng Nabi magetak nikah, maksud nikah eta Zainab bade ngalalajokeun Allah bahwa anak angkat itu tidak seperti anak asli. Jadi boleh anak angkat, bekas anak angkat ditikah gitulah. Hiji eta, anu kadua keur ngajelaskeun hukum paroid. Jadi Kangjeng Nabi mah matak bade ngalalajokeun hukum teh ku akhlak mantenna. Sanes ku sawanten semata-mata dakwah anjeunna, di samping dakwah itu perilaku heula Kangjeng Nabi. Walaupun berat tantangannya. Gitu Bang, insyaallah eta pami ayeuna datang yuk kemudian itu pengkultus yang akan mendewakan makhluk. Hati-hati, mohon selamat ulah kepada Allah. Alim ayeuna abdi misalnya ditarik kudu milu karena kelompok anu arek nganggap wali, nganggap nabi, kanu lain wali, kanu lain nabi, moal ekna nuturkeun saha wae. Tapi ari husnudon billah urang saya sangka ka Allah bari berupa amalan anu dongkap ti Allah, anu dongkap ti Rasulullah, teras berupaya husnudon billah saya sangki ka Allah, teras mengikuti Syekhul Mursyid. Itulah mudah-mudahan pasien istiqomah. Amin. Karena ini propaganda mursyid di mana-mana. Tapi ieu mah nerangkeun propaganda, menjelaskan hukum. Menjelaskan hukum kangge bimbingan rohani urang. Saha bae di mana wae mangga gitu kan. Anu ieu sadayana keng izin ti Syekhul Mursyid misal gitu. Teu didugikeun akan pakum, didugikeun nyaeta tantanganana jalma teu arapal. Kan lamun abdi kunaon ngajelaskeun nyeta bakal sangat-sangat salah pemahaman. Mereka akan menganggap ngeupul ngahuapan karep. Tapi justru ku ayana ti para mubaligh maka itu clear, akan benar. Kartos da anjeunna ge teh nuduhkeun ka ABC, benar itu. Menjelaskan itu hukum benar. Saur anjeunna di mana murid-murid dikantungkeun Syekh Mursyid awal, maka kami murid-murid salik-salik itu berhak mengagaduhan deui pembimbing anu secara dohir. Nah, itulah res. Karena kita mendiamkan keterangan itu sampai 10 tahun. Benar itu, harus membenarkan. Tapi saha wae anu disangka husnudon bapak atanapi sebagai murid-murid pangarsa bade ka mana wae mangga. Sepanjang itu jalmi henteu salah, teu sesat dina ngadugikeunana, teu kaluar dina syariat, anu secara hukum syariatna leres. Bahkan dalam istilah thariqah pun boleh tatkala bapak sudah berguru di itu thariqah sampai da bapak mendapatkan misalnya 2, bapak condong kan ieu mah apik dina syariatna, apik oge na thariqatna, bapak teh geus ti dieu pindah ka dieu boleh? Boleh. Untuk menyelamatkan agama Allah.
ada bapak geus kabuk cinta di geus punggutan salat jadi miluan itu loh. Anu ieu masuk salat misalna. Bapak ka mana? Milu kana salat. Kajian teuing ieu bisa hiber ngapung oge. Naon anehna nu ngapung. Jadi ningali karomah teh ulah kana ngapung jeung kana teuleum di lautan nilana. Da eta mari nempokan nu hiber kana Ciraru ge bisaeun. Reungit ge bisaeun. Nempo kana nembus bumi kapan pepetek ge bisaeun sababaraha taun. Jelema mah lain nu eta kamuliaanana nu tatkala hubungan ruh jeung jiwana selalu madepkeun diri ka Allah jeung ngajakna ge terlalu karena Allah. Kartos la ilaha tapi lain kawe. Maka Pak Ketua LD, maka abdi bangga di Garut alhamdulillah. Ini benar kitabnya, rujukannya berdasarkan kitab. Maka Pak Haji Amin dijaralkan di LTGN Pak Ceng Dian sadayana angge manfaatkeun. Jadi ente itu justru hak itu. Naon sih? Ente suruh supaya urang ulah tolak itu. Justru anjeunna muatan surah abdi gitu. Surah abdi dia tangkeun. Berabdi ningali dina kitabna bener gitu. Sadayana kedah eta. Kantos bangga di Garut mah nya. Ari kote aya kieu-kieu eta urang milu kana taklid buta. Taklid buta mah cik itu pokokna gadalilna teh kudu pokokna we jeung asumsi moal nyalametkeun kitu nu tungtungna bakal nyilakakeun turunan Nabi Sis alaihi salam ahli ibadah sampai 5 putra Nabi Adam adalah putra Nabi Sis, semuanya ahlullah ma'rifat ke Allah. Maka murid-murid aranjeunna saking cinta ka kan. Tapi teu acan aya utusan Allah waktu sarita sehingga dongkap iblis ka pecinta-pecinta gambar simpan di masjid. Lamun cikurang mah di masjid simpan atuh di kalamar. Jeung ikut campur enggak kamarna iblis. Di kamar sok. Geus lami-lami loros begitu lengkap teh. Keanehan aya, kehebatan aya di sabaraha. Tong kagok da eta teh penjelmaan Allah. Sembah we. Sembah, disarembah, disujudan. Ka mana-mana disembah, maka lungsurlah Nabi Nuh alaihi salam untuk menjelaskan ketauhidan dan membimbing umat yang sebenarnya. Bihaqqi la ilaha illallah. Itu cinta justru cinta biar bingah gitu apakah dalam thariqah kalau tidak ada pembimbing bagaimana ya sesat akan disesatkan. Sedangkan nafsu setiap gejolak setiap zaman setiap bulan itu berjalan. Kepada siapa kita nanyakan? Kepada siapa kita akan bertanya? Masa kita akan selalu bertanya mengandalkan ilusi imajinasi yang hanya bersandar kepada yang bersifat goib saja? Kalau kita hanya bersifat goib saja mengandalkan karomah ataupun mukjizat yang bersifat goib, tapi Allah melungsurkan Nabi Muhammad, melungsurkan para wali Allah, ada yang bersifat dohir, ada yang bersifat batin. Syekh Syarif Hidayatullah kapungkur dibuka hijab wali Allah kan, dibuka hijab tepang sareng Kanjeng Rasulullah sehingga tepang sareng para anbiya wal mursalin. Tatkala sok tepang mukafahat namina istilah ilmu hakikat berpandang-pandangan dalam arti hakikat, bukan berarti seperti jisim gitu. Dibuka maka tepang sareng Rasulullah teh yakdotan musyafahatan wa yakdotan di alam sadar kalayan biasa seperti tepang naki urang eta mah sawias da makhluk jeung makhluk. Saur saya sarikeun ya Rasulullah wasiatan abdi kumang rupi karunia nuti Allah nu diaturkeun ka sareng nya wasiatan Rasulullah kasih sarikeun. Tapi tatkala Rasulullah ngizinkeun ulih deui ka alam mulki kasih sarikeun pidauh Rasulullah, hei anak cucu kaulah insyaallah anjeun min auliyaillah kakasih Allah geus panggih jeung kaulah kata zaman ruhani anjeun anu dihaturkeun ku Allah. Tapi kadenya di mana anjeun geus turun ka alam mulki anjeun kudu buru-buru boga guru dohir anjeun Rasulullah. Aya nu langsung sampurna negara Rasulullah moal aya. Jadi bapak berbuat sesuatu bukan sempurna eta bapak jeung guru bapak.
Tapi aturan Allah nu bakal nyampurnakeunana. Kartos tiasa bae guru nama biasa-biasa ilmu tapi mutaba'ahna bener-bener ieu muridna binuri imani mengikutinya dengan iman. Maka tiasa wae seorang cahaya makrifat sang murid mengalahkan seorang guru. Tapi henteu ngurangan kamuliaan eta guru. Da ieu muridna semakin mutaba'ah ka guru akhirna nur guruna ge kacana katarik deui ku guruna terus. Itulah hakikat peran. Itu penuh rahasia. Mudah-mudahan. Dan di kita alhamdulillah di Jawa Barat teu aya nu propaganda mursyid. Dalam arti mursyid kamil mukamilnya, mursyid dohir mah eta mah tukang ojek dan mursyid. Badangan mursyid mana? Bapak ge mursyid nuduhkeun ka budak kitu. Mursyid secara lapan mah teh saonaon. Ngan mursyid secara hakikat pandangan sufi adalah kamil mukamil. Yang ari kamil teh kan bisa nyebatkeun urang kamil ka mursyid teh, lain kamil seperti ka Allah. Mah jadi eta teh. Bisa musyrik udah itu diterangkeun makan. Laras jadi kamil mursyid teh dikamilkeun ku dat nu maha kamil Allah. Mukamil nyampurnakeun izin Allah. Hakikat kamil mah milik Allah. Mata hati-hati nyebat kamil lamun teu siap tauhidna bisa salah. Jadi saha anu kamil teh Allah. Ngan Allah masihkeun sifatna ka hambana. Najalikeun gitu hartosna. Bihaqi la ilaha illallah. Eta pertawasan meneme sangat prinsipil. Adapun dari lewat video labul nu komen itu akeun. Nu komen nu awonna gitu. Nu itu salira makan tugas lagi ngantirkeun ka leci. Lamun dina Agustusan mah ngantirkeun ka leci dan saenok memang hese nepina. Ngaliekeun muji anggar murad ka leci teh. Ngaliekeun nyaci ke murad. Geus konsentrasi teras. Kartos. Urang teh hoyong diajar tauhid ka Allah, ngalangkungan bimbingan Saihul Mursyid. Pangresa Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul pangresa Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin tos ngantunkeun dugi ka 11 tahun. Maknya murid mursyid an kamil mukamil lamun ditanya berdasarkan kitab hiji dua pokokna ulah kitu. Mursyid kamil mukamil mah dukung ku bapa, muridna bener-bener murid mudah-mudahan bihaqi la ilaha illallah. Kitu pangitan ari torikoh mah da torikoh mah kan sanes dinasti bageur. Sanes kaisar, sanes kerajaan. Torikoh itu toriqom minallahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma hadina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Eta ngan biasa rame-rame di alam dunia mah roba lelewa jeung gogoda. Sing kuat urang istiqomahkeun jalan nu benerna. Kapungkur wae dihembuskan fitnah mah sapertos Tolhah sareng Juberna. Padahal Tolhah pecinta Sayyidina Ali, Juber oge pecinta Sayyidina Ali. Nah, ku jalma pihak ketilu mah diprovokasikeun bahwa Tolhah jeung Juber itu geus milu ka golongan itu, geus lain pecinta Sayyidina Ali deui. Padahal Sayyidina Ali ge uningangeun da puguh ge mursyidna kamil ari anjeunna mah luar biasa. Uningangeun Sayyidina Ali ge Tolhah jeung Juber mah pecinta Sayyidina Ali, pecinta Rasulullah, hakikatna pecinta Allah. Begitu digoyang ku alam fitnah gitu teh, jelas Pak, tatkala Sayyidina Ali percanteneun Tolhah oge tos nyambung sareng Sayyidina Ali. Ku sabab ieu bahaya ieu lamun dianggap tetep Juber jeung Tolhah milu ka Sayyidina Ali di tengah jalan ditikam ku jalma anu hayang ngacokeun we eta mah. Mudah-mudahan salamet omongan urang sadaya. Thariqah murid-murid pangresa Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin. Ya Allah, di Jawa Barat, di Garut, di Tasik mah teu aya, teu naon-naon.
Yang kena di Indonesia saja ulah ke bawah orang, amin. Tidak mengatakan seorang musnudon bilang gitu. Panjang lebar. Memang itu perkaraan sangat vital dalam thariqah dan perkara yang sangat sensitif deh. Maka jarang kena didugikan anak umar kupanya tak kupung balik. Tak kala mubalik ngadugikan berdasarkan kitab, berdasarkan itu lu ngomong ulal ngelol tapi tidak pakai kitab brek milum apa anu leres rujukanana jeung nu teu ngiringkan leres rujukanana berdasarkan kitab. Nah eta mah kadang-kadang sok aya nu kabakaran cenggot kan rupa-rupa lalakon di dunia ngaranna kitu teh kieu teh tapi terus selempang selama kita berjalan menuju Allah insyaallah ridho Allah nyarengan kurang sadayana amin insyaallah sareng mudah-mudahan urang mah takdim ka keluarga takdim ka para putra-putri putu cicu-cicit takdim wabil aula takdiman wa takriman ka sayyiduna mursyiduna guru urang sadayana Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul ngan menjelaskan kita pada kedua baik engke bingung sabada urang anak turunan urang rek kumaha teu diterangkeun ayeuna kumaha berarti lamun kot nu nerangkeun hiji-hiji acan mah dosa. Da itu pardu kifayah, ngan pardu kifayah mah kudu ajengan tilu ajengan hiji ajengan ge wajib diterangkeun. Ngan lamun teu aya nu nerangkeun hiji dosa sadana ikhwan nu aya di zaman ayeuna. Dosa berarti kebenaran thariqah itu tidak dijelaskan ku para muridinnya. Jadi nanggung dosa. Mak nyari perkara hak itu dijelaskeun makan gitu. Justru katulungan bapak-bapak sadayana teh ku aya nu ngajelaskeun kitu kartos. Ari mayit teh wajib dimandian. Wajib pardu kifayah keur jalma nu bade ngamandianana. Henteu kedah sakampung kitu naon. Ngan eta sakampung lamun teu aya hiji-hiji acan nu ngurus dosa kabeh sakampung. Kartos. Dosa. Sampai matak lamun aya nu ngurus eta mayit jangan tepankeun ngabungkusan ngamandian bapak teh nu henteu teh kudu mah syukuran gitu nya nu teu milu ngurus eta teh sabab pardu kifayah dalam henteu aya eta mah bapak ge kabawa dosa hartos ku aya sakitu maka saling melengkapi saling mengisi panjang ieu pertarosan mah sabab kedah jelas urang kitu insyaallah paham ari surah abi mah mutiara di Garut alhamdulillah galus penjelasan. Kenapa yang lain enggak berani para mubaliknya? Udah ditempona kadang-kadang kuah bekah. Punten takut. Lamun dikajelema kuah bekah mah ieu akhirna mudahana. Lu dicek ilmu tasawuf miminyakan hirupna teh. Kaditu kieu, kaditu kieu, kaditu kieu, kaditu kieu. Jadi mau jadi dangdana, tidak berarti dalam thariqah. Nah, punten. Ya nyarioskeun teh. Justru dengan adanya begini dibawa lurus, benar thariqah. Pangresa Abah itu menghanturkannya begitu. Kenapa Pangresa Abah? Kenapa Pangresa Abah tidak mengangkat para putra-putri cicit-cicit? Kenapa? Karena Pangresa Abah sudah merdeka di hadapan Allah, tidak terikat oleh siapapun. Tah keur para wakil oke atuh sing ngarti, ulah ngaku-ngaku. Kartos, jadi KKB. Atuh ulah ngaku-ngaku. Ngan ari di aku jelema husnul bilah mah ulah dicemburui deui. Asal ulah nyebutkan ngaku mursyid we kartos berjalan ngaku mursyid ieu ari nyuhungkeun dibimbing pak Kiai Haji Amin nyuhungkeun dibimbing padian eta mah bimbingan ngaranna teh naon murabbi pembimbing gitu mursyid ge pembimbing kualitas ngan beda tra tos kamil mukamil tah kitu panginten kartosnya punten bilih bilih kunaon cenah teu banyak kalah misalnya aya deui mubalik anu menjelaskeun ieu leres taroskeun ulah naroskeun kanu awon ulah naroskeun kanu awon ka padedi kade bilih ngajelaskeun kitu sabab lamun awon mah geus kapiran hatena lain beda pendapatan dianggapna takutnya itu biasana penyakit ajengan itu maaf mudah-mudahan ku Allah diampun amin salit lurus kedah nama syukuran warga Garut eta bahasa anjeunna teh pangresa bingaheun berarti melanjutkan perjalanan nuku pangresa dihaturkeun pangresa teh sabab mursyid ari mursyid mah henteu kaikat ku siapapun sifat basariah manusiana aya tapi ruh jiwa muraqabahna langkung dominan itu mursyid kamil mukamil
Sadayana mudah-mudahan hapunten dan teu ka mana-mana ka dieu mah teu kajalmi anu kira-kira salah paham. Tak bilih kana mah usum aya WA gitu. Nah entos kan teu kenging diwaler. Da dijelaskeun oge ka jalma nu geus keheul mah beda. Tong dijalan atos we. Naon al munkiru la yufidu walau tuliyat ayat al-Injil, Quran, Jabur mual matak manfaat ngajelaskeun ka nu geus ingkar mah. Nu geus ingkar kana kebenaran nu dijelaskeun moal manfaat, sok sanajan dibaca Quran, sok sanajan dibaca Injil, sok sanajan dibaca Taurat, kitu sur para alim ulama. Ngan manfaatna jalan kebenaran adalah kebenaran itu tidak akan padam sampai kiamat. Tetap akan ada pemburuna. Lamun ningali dina kitab tafsir Al-Muhit, setiap yang jatuh mesti ada pemburu. Lu bener lu salah. Ini yang benarnya nuhun, mudah-mudahan telah dibenarkan ku Allah. Amin. Abdi nyukuran dia. Keberhasilan cahaya Bapak itu sadayana anu ku Allah diaturkeun ka Bapak, akhirnya muncul seorang mubalik yang berani menjelaskan ini hukum. Menjelaskan ini hukum tentang silsilah, hukum tentang toriko. Dan benar ini kajiannya. Untuk ujug-ujug langsung untuk rame-rame ngaku itu. Tapi ini dikajikan, iya kajikan. Lamun teh mah ya sifatna ulah semu balik gitu ngomong anu kitu teh make ilmu. Tos punten nya ieu nurani mudah-mudahan dongkap ti pangresa ya. Hakikat. Sabab ini kebenaran. Anjeuna ku abdi ditalaah teu aya nyebat-nyebat. Hayu mangga Bapak bade dongkap ka para wakil talqin nu mana bae nu diyakini ku Bapak mangga sadayana pilihan nu dipilih ku pangresa sepanjang dia masih teras sepaham seperjalanan dengan pondok pesantren Suryalaya kan gitu. Bahkan Suryalaya teras diarahkeun supaya istiqomah jalan ikhwana direng-rengan para anu dipilihna ku pangresa teras. Kan kayak di bengkok sinembah mah teu kenging lamun di Suryalaya osok dikir osok netepan tapi ngaku di Suryalaya tapi teu nepan teu dikir entong lah di Suryalaya mah tetep sok salat gitu tetep sok dikir gitu lu aya nu ngagilek-gilek entos we mata ngarahkeun anak Suryalaya insyaallah mudah-mudahan kitu panginten di antawisna eta seulah banyak lebar mudah-mudahan jadi pertarosan mah kumaha meureun aya nu ada hari nu ngewa justru kadang-kadang lain pada melalui salah pada melalui badal lagi sok aya nu ngewa ari Kangjeng Nabi Muhammad disalah naon teh kesalahan laras Pak disampurnakeun lain benci wae maredogan ka Kangjeng Nabi Muhammad ngareuhakan wal isu krotin tapi da teu pahareum kudu kitu percaya Rasul benar dugi ka urang mana salahna Kangjeng Nabi mana dugi ka urang agamanya anu ngareuhakan mana nu nuturkeun ka ieu perang personal nu beda deh tapi nu mengikuti Kanjeng Nabi teras burung sapa paosna mudah-mudahan cinta ka pangresa urang teh cinta lamun urang teh nerangkeun kitu urang teh hayo we cari urang teh dina amaliah unggul tapi ilmu psikologi ilmiahna anu diwariskeun ku pangresa amal ilmiah ilmu amal iya, tapi ilmu tadi itu dijelaskan kurang hayo itu ari batur geus rame-rame ngaku itu ngaku ieu. Kuduna marek di daerah Batma ajak musyawarah mah nu itu nu ngaraku kitu-kitu teu musyawarah teu kembali wasawihum fil amri gitu. Fa ida ajamta fatawakkal 'ala Allah. Itu kesan satu meninggalkan ayat Quran tidak. Ari ieu mah ngalangkungan halako, ngalangkungan bersama-sama. Pak jangan memunculkan kitabnya itu benar surah agama Allah. Lamun aya silang pendapat perbedaan sok kumaha saena kan lamun geus musyawarah maraosnya engkena besti fa in tanajatum fi syai'in farudduhu ilallah gitu kan saur Allah di mana aya perbedaan bisa datak jadi pacengkadan balik we buru-buru ka Allah da Allah nu bakal masihan jalanna la ilaha illallah bahaya. Maka Robito harus dijelaskan misalnya begini. Kalau tidak dijelaskan akan menjadi kemusyrikan. Oh Robito teh cetak we misalnya teh kasih tolha tim Sambas enggak jalan. Tatkala Syekh Tolha wakil Syekh Tim Sambas Abdul Karim
Baholil, Bahasbullah, sadayana wakil-wakil pengarasa oleh para muridinnya diikuti kemana aja silahkan. Iktadaitum. Saur Kangjeng Nabi ke para sahabat ini kan enam kiasna kadinya. Sohih sadayana mangga. Reka mana wae anjeun milu sur Kangjeng Nabi pek, reka Ali pek, reka Abu Bakar pek, reka Utsman pek. Ari kasadayana anjeun menang pituduh tetap. Tapi terjadi biasa pengklaiman mah di zaman baheula. Contoh Syiah mah ulah kudu ka Sayyidina Ali kabeh. Dilaknat Abu Bakar, dilaknat Sayyidina Umar, dilaknat kan Sayyidina Utsman, dilaknat kabeh sahabat. Ari Allah nu Maha Adil, nu Maha Agung teh was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Ari pidahu Allah ridho ka para sahabat, kasabikun. Anu pangpayuna iman ka Rasulullah teh kan ka Allah sareng ka Rasulullah teh golongan saha? Ya minal muhajirin wal ansor. Sadayana para sahabat. Ari ku klan ieu kelompok ieu eueuh deui grup ieu. Nah eta mah kemanusiaan. Padahal Sayyidina Ali, Imam Ali Zainal Abidin Sayyidina Husain teu ngangken si lain anjeun. Buktosna mana? Di mana buktos? Buktina. Buktosna saha? Ya Imam Bakir nikah ka cucuna Abu Bakar. Dirinya geus kapernak ku urang. Kasana nikahna ka Parwah putra Muhammad putra Qasim putra Abu Bakar atau Qasim putra Muhammad atau Muhammad putra Abu Bakar mangga eta mah tinggal lihat. Ari ti jihad ramana kan Imam Bakir putra Imam Ali Zainal Abidin, Imam Ali Zainal Abidin putra Sayyidina Husain As-Sahid, Sayyidina Husain As-Sahid putra Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Jadi nyamuk mana mungkin Syiahnya roka Abu Bakar. Sakitu ngewana ka Abu Bakar. Sakitu benduna. Berarti Imam Muhammad Bakir adalah ahlus sunnah wal jamaah. Cinta ka Abu Bakar, cinta ka Umar, cinta ka Utsman, cinta ka sadayana para sahabat Rasul. Bari anjeunna duriyah Sayyidina Husain, duriyah Sayyidina Ali, putra Sayyidina Imam Ali Zainal Abidin. Tos eta diantawisna. Hati-hati, harus ada penetralisir. Set. Maka abdi kamari alhamdulillah dongkap di Surabaya 4 beus ka buminya kaleresan. Kumaha Kang kieu nya urang musyawarah hayu mudakaroh di mana urang mudakaroh ieu demi kautuhan ikhwan akhwat urang. Ulah hayu diadu dina WA urang muhun. Alhamdulillah pinuana mudah-mudahan barokah LDTKN sadayana eta para putra Dr. Muhammad Qadir alhamdulillah teras di rektor anu ayeuna urang ngerujukan tah gitu bilih lepat. Nah kunaon Kang Haji mah ka mana ka Sukabumi, Kang Haji mah misalnya ka Cianjur, Kang Haji mah ka ditu lah batur mah maneh mah atuh naongna ulah ti kajauhan urang mah praktek teangan. Nah itu teh Ikhwan Suryalaya ngan ieu kieu ye ratusan ribu puluhan ribu diurus mah lamun teh diurus kabur hayang jadi mursyid bisa jadi mursyid teh ditu mah karti teu sing ngarti atuh batur mengaku datang angkat sah buktina bisa dihalangan teu teu bisa manya atuh aja ngada di urang ngobrol kieu rek riweuh deui teu ngarti batur mah lain duku didebatkeun ngakaji ilmu kieu datang ieu biskuitan datang ieu bisluitan geus sabaraha puluh panu diangkat ayeuna bari nu dijilatna ge itu orang dalam nu dijilatna orang dalam diangkat ngangkat maneh tapi nu jaradi manehanana kan geus salah na manajemen oge ngangkeun nyungkeun widih heula ka ieu ari di ditu mah di lapangan manehanana mursyid teken aya tekenan sok ayanya tah piraku lamun anu nyangka cenah Mang Haji Dian hayang ngaku mursyid Pak Haji saha di dieu nu ngaku mursyid gitu kartos urang mah ngajelaskeun ilmu tori kok saking
leresna nu dicana ku pangresa saya Ahmad Soebul Wafat Tajul Arifin gitu tak rongrongan tapi da insyaallah keluarga ge sadayana tos pahamun ka urang teh aya naon-naon ka pihak urang di dieu mah ya bisi aya cak-cak bodas gitu cak-cak bodas nu cok riweukeun kartasnya jadi panjang ya masa huruf ge hapunten jeung haji sadayana jadi teh aya teh naon di urip insyaallah Garut Tasik insyaallah insyaallah Bandung alhamdulillah insyaallah GMPS sing barokah amin tuluy deui LDTKN sing langkung barokah para mubaligh-mubalighna sing barokah sadaya urang sadayana barokah urang mutabaah ka pangresa saya Ahmad Soebul Wafat Tajul Arifin kitu panginten Bapak Ibu nu kan ngarah teu bingung kan minimalnya Bapak nya kieu kalau nanya kitu teh daripada bingung orang tanya ke dia langsung paling gitu lah gitu. Tanya ke bisa salah kuringan lah gitu paling ngarah-ngarah naon ngarah terjadi fitnah gitu. Batur mengangkat Pak utusan itu anu akhirnya naon tanpa izin ti aranjeun sing hayang kacura lagi gitu bisa nepi di belakang layar man mau ngomong di hareupeun gitu ya da kana kudu izin seluruh Indonesia bagian kumaha maneh ari urang kasura lae bapak sanu nyarek dicarek ku Haji Dian ku hayu jing mangga malah sok bel-belan Kang tos di mana urang di mana oh kuring mah di Tasik keneh gue diantos di Indonesia itu kan ngalatih nu gaduh ongkos mah nu bade ari teu gaduh tong maksakeun urang da henteu naon henteu maksa dina ngan ku niatna ge ku cintana ge tetep barokah sadayana amin eta mangga iyalah lelewa dina belajar diajar thariqah teh jadi kita harus bersinergi begitu bersinergi dina menyikapi karena ini jalan kemuliaan menuju Allah makanya jalan kemuliaan di kotoran biasa lo Bandung ngalelewaan Pak baca sejarah di zaman Rasulullah di zaman terus Nabiullah Isa di zaman Nabi Musa saking keheulna kan zaman Nabi Musa mah hayang lalajo mana Allah teh kadiekeun atuh hayang nempo kuring karena nyata lamun anu kitu teh eta teh seperti kaum Nabi Musa gitu. Padahal Allah Maha Aya, Maha sagala-galana gitu. Terus lah bisi kalah melebar. Hapunten nya. Hapunten sepuh. Penjelasan melebar terus sakingnya jeung hoyong salametna we khususna diri abdi, khususna diri sadaya. Amin. Kalayan karomah pangresa Syekh Ahmad Soebul Wafat Tajul Arifin. Itulah mursyid kamil mukamil. Tos. Simpul eta mah. Mangga mudah-mudahan urang barokah selamat dunia akhirat. Kalayan wasilah karomah Syekh Ahmad Soebul Wafat Tajul. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa nabiyyina wa maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani Allahumma bi safati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Allahumma bi karamati sultan awliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Allahumma bi karamati Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad Allahumma bi karamati Syekh Ahmad Sahibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah an tusabbita imanana wa islamana wa an tuballigha maqasidana wa an tarfa'a humumana wa gurubana wa an taqdiya duyunana ya arhamar rahimin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung hapunten kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.